Bismillahirrahmanirrahim. Bi ayyazida kurekan ya nambahan si jalma ala nisfi kana satengah. Nah, walau bilah dotin jeng sanajan ngan saukur sakedeng. Fa intaroka makalamun mah ninggalkan si jalma hu kana itu mina lazimatah wajib hu ka itu jalma tenaun damun dam. Wazalika jeng ari itu lazibahu. Malam yan fir eta dina salagina teu kabur si jalma teu indit heula nya qobla guru bisamsi dina samemeh surupna panon poe pil yaumi tsani dina poenan anu kadua wa illa jeung lamun mah teu itu malam yan fir sakoto tah gugur naon mabitun mabit naon mabitul lailati salisati mabit dina peutingan anu katilu nginap dina peutingan anu katilu wa rom yujumratil aqobati jeung ngabalang jumroh aqobah yauman nahri dina poean lebaran raya gung lebaran haji wa waktu hujung ari waktuna itu romyu etaminis pi lailatin nahri tina pertengahan petinganana lebaran wa yahruju jeung kaluar naon waktul ikhtiari waktu ikhtiar biguru bisamsi yaumihi kalawan surupna panon poe waktu ikhtiar teh waktu anu lalegaan yaumihi biguru bisam siyaumihi kalawan surupanon poe tina poe ya nana itu nahar wayundabu sarang disunatkan naon akhdu sab'iha soyatin nyokot kana tujuh pirang-pirang kesik minal muzdalifati titanah muzdalifah lailan dina waktu peting warom yul jumroh tije ngabalang pirang-pirang jumroh asala si anu tilu ayama tasriki dina pirang-pirang poe antasrik kula yaumin dina tiap-tiap poe wa waktu hujung ari waktuna itu rom yu te etamina zawali tina zawal wa yakhruju sareng kaluar naon waktul ikhtiari waktu ikhtiar biguru bisamsi kusurupna panon poe wayab kojeng tumetep naon waktul ada i waktu ada ila akhiri ayami tasriki nepika tungtung natina pirang-pirang poean tasrek wa ada duromyi jeng ari bilangan nana ngabalang likul yaumin pikan tiap-tiap poe min ayami tasriki eta tina pirang-pirang poean tasrek asalasi anu tilu ahadun wa isruna anu tilu ahadun eta hiji wa isruna jeung 20 ahadu wa isruna hasotin atunya eta 20 hiji tina arah-arah kesik likuli jumrotin eta tetepikeun saban-saban jumroh teh sab'un ari tujuh wa yusyaratu jeung disyaratkeun naon ayab da ayen ngamimitian si jalma bijumpil jumrotil kubro ku ngabalang jumroh anu gede wahia jeung ari itu jumroh teh allati eta anu tali anu nyanding itu lati masjidal khoibi ka masjidil khoibi